Aduh aing geus Senin di Mang Emil di itu geus jam jam 10. Mekar ya ayeuna teh. Moal balik ieu mah kudu nyumput. Dan aya duit. Ini euy. Dieu si Emil. Mana eueuh di susul imah baturan ge nya. Ampun aing ngarudet. Heg tadi ngasih setoran heg jam isukan setoran teh si Ibi teh ka mana nya? Pusing ampun Gusti urang teh ka imahna sugan aya mah nya. Heg jauh heg mau budak ih kumaha di imahna teh deui. Heg jauh. Neng. Ningali si Ibi tuh. Si Ibi. Teh ningali aku naon. Lain bade ke setor itu mun teu datang. Heg duit urang teh keur mayar engke beurang ku sipa. Anu jam isukan ku Nida. Coba dibikeun kabeh karet kumaha. Kumaha? Tadi geus ieu geus di babaturan Jeung mawa budak deui. Budak panaseun karunya. Hayu nya teh. Teh heula atuh kok ah boro-boro hayang barang dahar. Hayu. Ka imahna atuh ieu teh. Hayu hayu. Aya moalnya di imahna. Aya jiga nama nyumput. Lain tong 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 gandeng teuing. Heeh. Urang eta urang tong heula terus diruwahkeun mah eueuh nya. Ijung budak dipanas ampun aing ngeselkeun can daang-daang acan ti isuk. Hayu urang susul susul atuh yuk. Sugan aya di imahna oge di kumaha lamun eueuh barudak. Aduh. Nah, atuh ibi mah make daekan tang Rek duit renteng. Eta nu jang isukan nu jang teh beurang. Geus ku si Ibi itu nya. Heeh, make daekan. Mudah-mudahan we aya atuh di imahna ayeuna nya. Ayeuna mah urang Si Ibi eta maradak kitu. Heeh, pan ari ari aing teh panan ku itu teh ku petugasna teh geuning kudu aya poe harita ner kumaha pan meureun kudu nyaho kudu aya wae emok mah. Lain bi ayeuna mah lamun aya jenggut teh sakalian nya. Heeh, tinggal gergeteun aing mah da awas Heeh, da aing. tuman kitu mah. Tuman aing mah da. Bela anjung mawa budak tuh aing ge panas coba neng deui. Aya moal nya urang gedor mun aya awas baseuh sia. Urang gedor. Urang kudu balik ayeuna duit. Kumaha lamun om coba mah om barudak Sendalna mah aya. Bi, Bi, Bi. Bi. Di mana tuh nya? Ah, aing ada teleponan teh diangkat tuh aktif malah ngambilnya mau meureun duit euy. Buat. Aduh, ayo si Ibi itu ngararusuh kumaha atuh eueuh duit. Ah, ini pasti ngamuk ieu mah da. Ah, boa eta. Tah, si Ibi. Hampura. Aing tingali ocis ieu budak. Hampura urang teh can boga duit, ceuk. Nu teh jang sore, jang isuk isuk. Tadi urang beja-beja ka salaki urang teh nyaho. Yang nyaho nyaho sana duit kudu aya ayeuna, kudu aya ayeuna. Ayo geus ka itu ka dieu. Astagfirullah. Geus si teleponan kunaon atuh teu aktif kunaon. Kapan urang teh can aya duit, urang teh eueuh duit. Awas kudu aya buru-buru lantaran keur engke sore. Engke ku urang digantian lah nyaho aya we nyaho aya we lah duit. Ari teh nyaho salaki urang sok tingali karunya panas lain teh karunya, lain teh karunya. Make nyumput ari ibi. Duit atuh ceuk. Teh angkat itu eueuh bieu heueuh he nyumput di dieu. Telepon teh angkat. Coba mun ngomong bieu tong HP urang mah di imah HP nana oge. Aing dicarekan ku petugas coba. Mata duit Ibi sorangan karunya di tiali imah, papanasan mau awewe. Hampura we ku urang digantian ah nyaho aya we. Aing mah nya nyarusul ka dieu deui. Ah, coba duit can aya deui. Ah, rudat aing ari geus kieu teh da. Ah.